warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh loyo siga nama. Mali pali ditu matu aya teh pali basana daun salam dicampur gaplek. Ngajawab salam bari cacaplek Pak Ustaz. Aduh. Sing kompoknya Bu, Pak. Siapnya? Apa kasih mangkul pencak silat dia? Apa digoyang ku jaipong? Hah, siga nama kitulah alhamdulillah hiburannya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa qala aidan subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali denya Bu punten di mana urang nguping asma Kanjeng Nabi urang sami-sami berselawatnya. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari cing wae meneng bae. Nikahu sunnati faman lam ya'mal bisunnati palaisa minni alhadis. Tuh jumikah anu ku pribados dipihormat, anu ku pribados dimulyakeun, kasadayana para alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, anu ku pribados dipihormat sadayana aparatur pemerintah, dikawitan bapak kepala desa kanapi bapak kuwu sareng jajaranana dugi ka bapak RT, bapak kadus, bapak RW, tehilap oge ku pribados dipihormat para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda sareng tokoh adat. Oke, pribados dipihormat wabil khusus nyaeta keluarga besar Bapak Dahlan ya. Dahlan miwah Ibu Maya upami telepat manya masih emut ya alhamdulillah. Sareng keluarga di dieu oge anu pribados dipihormat sadayana warga masyarakat di dieu ibu-ibu nu garelis, bapak-bapak nu karasep. Pribados dipihormat mudah-mudahan sadayana sing dirahmatan ku Allah sareng hormatan pribados Pak Ustaz. Oke, wabil khusus ka pengatur waktu, ka pembawa acara, anu parantos masian waktos ka pribados kanggo ngadugikeun pamaksadanana sumping ti gembor ka dia insyaallah. Ngarti bahasa Sunda Bu? Ngartosnya. Heeh. Saya teu ngarti. Bayun panginten pribados atas nami rombongan calon panginten tamegret nyandak sepuhna bapak penak sareng ibu Yati nyaeta anu janten putrana saderek Atang. Matur kunuhun kasadayana warga masyarakat dieu khususna keluarga Bapak Dahlan anu parantos nampi pribados parantos nyawigikeun pangcalikan oge tuangeunana alhamdulillah. Oge hatur nuhun ka sadayana wae anu parantos nyambutnya alhamdulillah sambut ku kesenian eta teh kada dipertahankeun Pak Ustaz sin eta teh emut kapungkur di kobong boxernya Pak Ustaz kaos kitu teh kapungkur ieu mah nya ayeuna mah di sanggar-sanggar aya alhamdulillah langsung mung eleh orang gembor mah digoyang ku jaipong pencak silat aduh hebat euy. Hey, kalau baru rasinya alhamdulillah eta kesinan urang dipertahankan mudah-mudahan sing majeng ka payuna kanggo generasi-generasi urang. Panginten nguping lagi bagja abdi mah da. Aya tingkat kabupaten kenging cenah. Mudah-mudahan sariak teh Pak Ustaz ya. Alhamdulillahnya.
Nggih, satrasna pribados hatur nuhunnya parantos dipacan waktosna oge kanggo ngadugikeun insyaallah margi sorpos teama pribados cau dijugjug anggang diteang aya maksud anu tertentu aya niat nu utama. Kahiji pribados sapara kanca nyandap rombongan calon pengantin pamegeteh teh kahiji silaturahmi Pak Ustad bade nyanggakeun tali silaturahmi. Mudah-mudahan kuasilah silaturahmi urang urang sadayana sing disehatkeun, sing diberkahkeun rizkina, sing dibarokahkeun umur urang ku Allah Subhanahu wa taala. Amin Bu. Menang bae. Satrasna panginten anu pokokna eta silaturahmi Pak Ustadnya. Panginten sareng Pak Ustad abdi parantos silaturahmi sabar waktu kapengker. Alhamdulillah masih dipasihan yuswa panjang ku Allah sehat. Ayeuna nyaeta tepang deui. Mudah-mudahan nya riungan urang sing kenging rahmat Allah nyaeta silaturahmi teh bade nyumponan atanapi nyumpon janji anu parantos kapengker dikedalkeun ku pun anaknya sadarek atang. Eta nu namina kapungkur teh hitbahnya Pak Ustad, hitbah definisi hitbah adalah nikah. Itu insyaallah sababara waktos deui sejam deui duka menitan deui nya insyaallah. Tah mudah-mudahan silaturahmi ditampi, ahdi oge mudah-mudahan sing ditampi. Satrasna panginten pribados da tadi teh moal bapa yang lembar. Palebe tos aya Pak Ustad. Eta naroskeun wae calon panganten iraha cenah palobena cek saya teh ka ditu ka Subang heula hendak berkas kalau gegejikan sampean ana we cenah kitu insyaallah. Eta panganten pausat eta inti nama satrasna pribados atas nami keluarga rombongan bapak penami ibu Yati calon panganten pamegat nya kudu hapunten kasadayana nya bilina kasumpungan pribados yang tos parantos ngaruahkeun ngarepotkeun keluarga di dieu pribados rumaosnya tetiasa cek basa kasar urang mah mulang tarima lah parantos disogin pangcalikan pantuangan seueur pisannya. Mudah-mudahan sing dibalos ka Allah keluarga di dieu. Mudah-mudahan sadayana aya rahmatna Allah. Satrasna panginten Pak Ustad hapunten bok bilina nya pribados kurang tata kurang titi dina tatamu nyukur hapunten. Satrasna pribados atas nami sepuh calon pangantin pamegat nyerengkeun pun anak nyata silatun nafsi teh nya jizimna atuh salirana pun anak sadarek atang ka anu bade ngadahub sakedap deui kaneng Sintanya, Sinta welah, Sinta siar, Sinta, aduh, emut tapi dah ber, sepuh mak itu Pak Ustad, emut nanti nami pun anak wes, sarung pun bojo, itu, hari Sinta mudah-mudahan sini tampinya neng, satrasna panginten yang kuda hapun ton bok bilina, kap sumping anak-anak te, ilaharna sarang nusanis. Bawa tercandakan tenyandak nanaonnya alhamdulillah menanjak tilu abdi teh bapak hiji barang mati ke barang hidup kadua barang mati katiluna barang hidup dan mati tak gitu barang hidup nyaeta pun anak sadare atang alhamdulillah jag-jag waringkas siap malam tadi getos naroskun we moal puasa cenah arek pengantin moal cenah supaya kuat kitunya alhamdulillah aya satrasna barang matina tadi teh Pak Ustad puntennya bapak ibu mohon cacah kena sakedik lah kitunya tong ditingali ku jumlahna entong ningali kurupana eta teh ilahna motivasi Pak Ustad kanggo putra putri urang anu bakal ngajalin hirup rumah tanggi mudah-mudahan anjeunna semangat dina sagala rupina disemangat dina rumah tangga na semangat dina usahana mudah-mudahan urang doakeunnya bunya margi tiasa ngadorong masa depan budak-budak lamburang kalihnanya tak kitu mugi ieu ge ditampi Pak Ustad anu katilu nyaeta barang antara hidup dan mati kadang-kadang hidup kadang-kadang kita mau disebutkan lah apalah ibu-ibu mah arapal eta mah disebut teh bahasa urang mah ayeuna mah modelna teh ATM cenah Pak Ustadnya ATM mudah-mudahan sing ditampi eta oge kita
Sakitu penginten inti nama Pak Ustaz satrasna pribados atas nami keluarga di ditu sepuna jang atang badan nyerenken masyarakat jang atang di dia cina usah kedep di badan dia dahub kaneng cinta rangga tiluhur sausap ketu bapak tihandap sausap sapatu panangan anak kenca sarang katuhu na sarang kuku nage mangga tehilap anu di tengah tengah nate siga anu siga mutu cenanya dan iya mah barang teh lamun leles nasiga tahu ngan lamun hirup tu asna labatan batu naon sebutna bu eta eta karesepna ibu-ibu cenanya pak panginten kitu Pak Ustad alhamdulillah satrasna pribados atas nami sepuh nanyun pi doa ti sadayana ti keluarga di dia ti warga masyarakat di dia mudah-mudahan jang atang di mana mungkin di rapalan tapi di akadan mudah-mudahan sing lancarnya ta'ala harawan-harawan nanon oge mudah-mudahan sing keng ridha Allah subhanahu wa ta'ala tak itunya pak oh amin pisan Pak Ustad doa wae ti tadi rios ya Pak Ustadnya mosda iya mah acara adat urang adat saya mau dipertahankan tak itu mohon oge mudah-mudahan jang atang pribados mah anjeun kudu semangat kudu niat karena Allah karena ibadah mudah-mudahan ku niat ibadah anjeun sagala rupina bakal raos anu disebut sama wa sakinah mawadah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin mohon panjang lebar Pak Ustaz suarana rada ieu maklumlah keur cuacana kurang fitnya abdi ka abdina jadi kurang sehat hatur nuhun ka sadayana hapunten anu disuhun jembar hampura anu ditedak bok belina cariosana kirang sae kirang merenah tadi teh ada masyar kaos di Tegal Panjang cina Pak Ustad non deh ya masyar non masyar enting di Bekasi ya. Nyarios mah ontong panjang lebar ontong panjang-panjang cina beteng candi isinya Pak Ustad ditambah hatur nuhun hapunten ka sadayana wallahu muwafiq il aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.